Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi selena pencinta cerita Sunda terlebih Sunda. Sahabat di mana bae alamatna kumaha daramang dan ti. Pamugi bae sehat jasmani uge sehat rohanina aya dina panangtayungan. Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta bisa dipiharap simkuring siang kalian. Wargi sadayana ngantos ngantos cari si buncir kalangan klik sebagian kalima hanca urang katnula bagian kaopat dinten kamari urang nyariskeun harita maksiem indungna si buncir dipaksa ku si buncir jeung nyisoneng piwarang ngali ka tempatna tatarangan si mate nyarek ditipu ye ku anakna jeung mi ngantuna. Tak kumaha lajeng ngai carita wargi salehna mangaluh jeung ngadangkeun eta ngatang landung pang beberapa mana. Aya anu jajap duaan milungan teukeun nepikeun ka imah si buncir. Nu sajen geuleuh anu jajap tapi nganepi ka sisi jalan. Sedenggeun tatangga si buncir nenjo masieum dibawa ka dinya teh mani jojol narapungan naranyakeun naon-naon geus kajadian. Nya barang atuh geus dicaritakeun diterangkeun pasoalanna sarelea mali lubungah. Nya syukur mah pek di dieu sing betah kuring ge milureugeug ari kitu mah. Sae awon ge jang buncril teh putra emak. Nu sakadana mangiring lumawat ngawuraan ka sarira emak. Cikiji awewe tatanggana si buncir. Oh nyai kitu pisan pikiran emak oge. Tembal mak siem. Sakulina mama siem tetap tumetep di imah si buncir nyisoning bener-bener nembungkeun kanya anak ka indung deh. Jeng daik ikhtiar deh. Teboga beas dibelaan jam injem. Jeng ayawe numerek deh. Da alasanana mak siem gering. Malah ayah numere sagala hartina tekudu ditawur. Si buncir bungah deh. Dekara sama nuat kolote tisa prak indung na ayah didinya. Rejeki te ayah bayi jujol anu narempo. Luban kikiriman anu beas. Anu bangsa anu duit jeng sajabana. Subur weh miara anu gering te. Gancang na carita masih bisa minggu cicing di imas buncir. Kasakit na gis ngurangan malah benang disebutkan jag-jag. Gis kaduga kacai. Mak siem gis dua kali bebeja ka anakna yen hayang bari ka imahna. Tapi boh nyisoneng boh si buncir tauleh ngahalangan. Tengidinan lamun mak siem kudu balik deh teh. Ulah mak kenai cicingnya di dia. Da imah mamualna naon kukuring sok bilongokan eta teh mak. Kitu cek si buncir dina haji mangsa. Tepuguh kami tecir. Nah, makin tepuguh sagala, yuk. Kawas lain di anak wae. Kenai, masing tenang, sing ketog. Ulah lupa pikiran. Pokona mah kuring dahar, emak dahar. Kuring hentu, emak hentu. Tegesna urang sama pahit, sama manis, sama bagja, sasilaka. Gitu, tama. Cek si buncir tandes nakar. Mun make heula bawa kamuli malah matose di dieu jeung abdi asal grog ari kieu mah neuteun mah kitu cek nyisoneng atuh teu bisa ngomong deui mak siem teh kapaksa nurut kana kahayang jadi anak nyaan ayeuna mah karasa yen si buncir jeung pamajikanana aya kanyaah ka kolote jeung weh teu mikirna naon deui mak siem teh. Dina hiji poe, mak siem keur ulin ka tatanggana ngadon ngobrol tambah kesel. Di imah aya nyisoneng jeung si buncir, atuh asa aya kasempetan bikin badami tingarewos duaan. Kumaha Kang? Nah hare-hare wae geuning? Ceuk nyisoneng. Hare-hare kumaha, Soneng? Har ari Kang buncir. Lain rek diajar dagang. Pan urang teh butuh modal, butuh duit, geuningan duit ih najising wae.
Bingung akang teh ye. Asa-asa rek bebejana. Atuh tong bebeja kang da moal dibikeun bebeja mah. Mending gabongohan da moal naon. Engke mun duitna geus katarima, geuwat pake modal. Batina urang pake keur pangabutuh sapopoe, urang nyenangkeun emak. Asa namun unggal poe disuguhan ngeunah dicukup kahayangna dipangmeulikeun pakaian jeung sajabana sakurang-kurangna nenjo urang hirup tenang. Mah ge bakal bungaheun, bakal betaheun cicing di dieu sarta moal nanyakeun imah jeung tanah. Tah kitu ayeuna mah Kang Buncir. Kitu ceuk disoneng bari pepatah manehna mah geus teu sabar hayang geuraprak ngajalankeun dagang. Nyata aya di jalana. Iwal ti kudu nekat. Keungeuh teu bebe jaoge. Pokona mah asal urang boga duit keur dimodaleun. Tah kitu, Kang. Tapi kumaha carana nya? Si Buncir kerung bingungan. Nah, make kumaha tawarkeun ka batur tapi ulah ka urang dieu. Mun bisa mah kan urang da jauh da sok loba nu butuhkeun. Duitna pentas sakalian. Barang mama kena sina dicokot di cicingan. Cik misoneng, aih nya asana aya urang Ciboboko anu hayang pindah ka dieu teh, tebetah cenah di Boboko teh. Urang tepungan ah. Cik si Buncir asa di jalanan. Tah, kitu-kitu aya nama jig sing hasil atuh. Isukan lah, dae nama geus murid ieu teh. Tebugu ari saha indit beurang mah geus tinggaleun lengka. Cuk si Buncir deui. Nya kajian atuh asal hasil we kuring mah. Heug lah. Caturkeun isukna si Buncir geus indit ninggalkeun imah. Malah ka indungna bebeja yen arek usaha cenah. Atuh indungna atawa nakar. Lantaran nyaksian sorangan yen si Buncir teh nyaan geus babalik pikir daek usaha kawas batur. Gancangna si Buncir geus nepi ka hiji lembur anu katelah lembur Ciboboko. Lumayan ada jauh ti karang hindeung teh. Nyorang leubeung jalanan nanjak mundur. Malah nyorang reumah urut huma terus mapai tonggong Gunung Gajah. Di hiji warung harita nanyakeun si Suganan aya nu butuh ku tanah jeung imah. Si Buncir alus milik lantaran tukang warung teh nyahun pisan da anu butuhna kungsi ngobrol di dinya bari jajan. Lah kadalah ieu mah bet kabeneran pisan jang. Puguh kamari teh aya nu ngobrol kitu tah. Ngagorah wae di dieu magarkeun teh geus teu betah di Ciboboko mah. Lain kunaon teu bisa usaha elak ku batur cenah. Nya ku bibi teh ditanya ari pokna teh hayang pindah ka karang hideung cenah. Malah rek sarerea jeung anak pamajikanana ngancan aya beulieunana. Kitu ceuk tukang warung nyarita bari papata. Atunya puguh si Buncir teh bungaheun pisan narita. Maromana biar marahmai asa tegaplah indik jauh ge ari hasil mapok nanyakeun. Saha nu paryogyeunana eta teh bi? Nu paryogyeun tanah teh? Mang Dasma ngaranna teh tu imahna di Bekulon deket Tangkalimus palaba Pudunan bari nunjuk ka kulon ka mana jalan nabi nya ka dieu eta mengkol ka kenca mengkol ka katuhu terus lempeng mengkol di ngenca ka katuhu deui ka kenca deui lempeng deui jog ka Pudunan tadi dinya aya Tangkalimus tanyakeun e di ditu uluh-uluh loba ting mengkolna eta mah bi. Cik si Buncir colohok. Ah, teu loba sakitu mangan dua kali kakenca jeung kakatuhu. Heuh nyabi ah. Aye cik-cik panyengkeun sukopi ah bi. Kitu cik si Buncir masang aksi diukna silatutug
gawas nu heueuh loba duit padahal mah teu sapeser-peser acan. Tukang warung teu loba omong terus ngaladangan paminta si Buncir. Sok ditunda hareupeun si Buncir. Geut diuk deui jep jempe si Buncir jongjon yang hareupan si Kopi panolet diret deui kana kadaharan ngabarak dina nyeru. Rasa lapar nyiksa batin beuteung murilit duit teu boga. Jong sejen ngadon leureuh terus jajan kangaranan di warung gonta-ganti nu jajan teh. Aya nu deukeut urang dinyana, aya nu pareng di perjalanan. Batur mah geus gonta-ganti nu indit nu datang si Buncir mah cicing keneh we di dinya. Rek indit manehna bingung kumaha mayar si Kopi. Lantaran duit teu boga mangkani perjalanan can lengse. Usaha can hasil pi akaleun can kapanggih. Aduh, kumaha ieu teh yeuh. Si Kopi nangis beak, duitnya can boga. Kekekeke kumaha akana. Terang-terangan kitu nganyuk. Tapi ah, muage percayaan. Heuh, da can rawuh. Atawa api-api leungit dompet yeuh. Nya, nya meninggal api-api leungit dompet ah. Ditu cekata si Buncir bari terus sangkata launan terus ngodok saku baju. Hulung manehna api-api bingung. Tulindang tu ngodok saku calana nu kencak nu katuhu nu tukang. Hulung deui jiga nu heueuh ruas jeung bingung. Nya kitu jeung kitu we sabaraha kali bari ngarap-ngarap ditanya ku tukang warung. Gayana beki jiga kawas nu heueuh leungiteun dompet. Lila-lila si bibi tukang warung nenjeun ka si Buncir pok nanya bari malong. Kunaon Ujang? Bari terus ngadeukeutan. Bener ngadeukeutan. Tekunanaon ge? Tekunanaon? Pura-pura heula. Tapi jiga nu leuwas jiga aya nu diteangan. Naon anu leungit? Cik si bibi deui nyahuanan da beda dina rengkak paripolahna. Dompet bi? Ngan sakitu tembalna bari terus ngarampaan saku. Ujub ayap kene sugan kapangi. Dompet leungit yang? Cumuhun bi, aduh kumaha atunya. Mangkaning KTP, SIM eta teh suratana jeung seueur deui we bi. Cuk si Buncir teu kapala ngabohongna. Oh, di mana atuh muradna? Mangkaning aya artosannya. Cuk si bibi tukang warung miluhan jeruk. Lantaran geus pasti si Kopi nu diinum ku si Buncir teh moal dibayar. Kumaha atuh bi? Aduh, atos abi ge ngiring leungit ieu teh. Jadina dompet teh, aduh. Isin we ye kunaon mayal si Kopi atuh. Cik si Buncir bari melongka si bibi nyaan paromana mah bangun bingung da tita tadi ge kacida bingung teu boga duit teh. Si bibi tukang warung can bakang ngajawab. Tapi kala ret ka handap ret kana beungeut si Buncir pok nanya. Ari tadi aya? Ih aya bi malama tadi teh mese rokok di lembur itu tuh. Terus teh sesana dilebetkan kana dompet. Ari dompetna dilebetkan kana saku iya. Tapi teu aya geuning. Kitu cik si Buncir usap saku calana. Murad atau ari kitu mah meureun. Muhun bi, aduh. Dari kakantu mah moal. Balgi emut ambil jadi asupin kana saku iya iya. Si bibi ngahulang gek diuk bangun ngarahu. Aret kana gelas si Kopi. Let dikasih Buncir pok ngomong. Ya tenanaun ari teh aya majang dah di kumaha atuh. Da bibi gente bisa maksa ari kitu mah. Bari ngadongkang gelas kosong tuli ditunda dina meja. Ditumpukeun jeung parabot kotor sejena. Nuhun atuh bi nanging punten we nya. Si Buncir atuhun. Ya sawios jang. Geus kitu mah ngemplong hate si Buncir teh. Dina hatena mah nyenghel we siri kupola solangan geuk diuk terus ngahuleung kawas nu enya bingung bae. Sanggeus ngobrol sakeudeung akhirna si Buncir amitan ka tukang warung.
tambah era sekali deui nanyakeun imah Mang Dasma anu kabejakeun butuh tanah jeung imah teh. Geus jentre leos indit bari seuri dina hate lantaran geus hasil ngabobodo ka tukang warung. Si Muncir ngagedig lempang ngajug juga imah Mang Dasma. Da burung hasil ah. Hanya kalau ukur jajan cikopi alas tegak hari si sebel. Oh, dah mau aku lumayan ari carana kitu mah. Kitu we aina mah. Cekate si Buncir bari terus manehna limpang. Sanggis lumampas sabaraha jongjonan mengkol kakenca mengkol kakatuhu jog anjog kana pudunan. Bener ae tanggal dinus. Reg si Buncir teureun heula luak riuk neangan imah Mang Dasma. Berih aya imah ngejajar tilu berwarna lega. Jeung sisi jalan anu mana imah Mang Dasma teh ieu nah anu landeuh nu tongoh atawa nu tengah kabeneran aya budak si Buncir nyampeurkeun ka budak laki nu keur ulin ngome anak ayam geus dapipok nanya jang bumi Mang Dasma mana bapa uing cek budak marik nanya bari melong ih duka teuing duka bapa uing duka lain. Cik si Buncir kawas nuliur tengerti karena pertanyaan budak. Atu kerung budak teh terus nangtung barinya kasuk ayam. Ayam ciciakan nyeriun. Ada cek lagi bapak uing etamu. Heeh, meren gimana imahna? Cik si Buncir. Eta-eta. Cik budak curug nang ngacir nunjuk ka imah nu tengah. Si Buncir atau hun nyeseri terus nyamperkeun ka imah nu dituduhkeun ku eta budak teh. Sanggis uluk salam bari keketrok trojol anu datang brai panto dibukakeun. Anak bre hiji awewe geus wisan tapi cangker keneh teu make baju ukur make kutang ngungkul leungeun arah miping ku sampe menang marun. Oh, bade kasaha. Dari bumi nanya bari colokok. Iya teh, leres bumi Mang Dasma gitu. Si Buncir nanya. Oh, sanes bumi Mang Dasma. Nangin leres di dia nganjerak nama. Mangai kalebet keke urang calukan itu nuju ngagundulan doma. Cik pribumi bari mundur nih tadi ka si Buncir. Oh, mangga bu, mangga nuhun. Kalacat si Buncir unggah. Gek diuk dina korsi nubis kolot anyaman hoi nagis pargat saware hari pribumi hari tanggal lewas katukang tewudura dalila atau ngahulang we si Buncir teh bari alak ilikan papaes bilik tepas aya potok make figura aya kembang plastik ditapalkeun gambar artis tina kalender geus balel pasti Mang Dasma teh can bugaeun imah ya. Jadi ya ukur sahulaanan meren kebeneran ya pastinyaan butuh imah nate itu cina cik si Buncir dina hatena nya ker kitu kadengnya en limpang dina palupuh imah dari liegan anak brik hiji lalaki bobek bukna pondok harulas jika nate lengena beberihilan limpang na rada ngegegag baranggok nyeseri letik pok ngomong rada ngegerem gening ayah tamu nepangken Mang Pun Dasma iya bari ngajak sesalaman gapu si Buncir di tampanan nuhun mang nuhun abdi teh pun Buncir bari nyarengeh Mang Dasma seuri asa dibanyolan meureun lantaran asa langka ayah jelema anu moyok dirina pribadi dan si Buncir maknyaan ngaku ngaran Buncir teh betengah Buncir awakna begang jiga anu cacing ngenwai. Ulah banyol ah nuleres ya teh gek Mang Dasma diu naun teak man si Buncir heranin semua jenangan ujang nuleres Buncir ya teh bari nunjuk kana beuteung si Buncir anu Buncir. Oh. Nyamuhun mang wasta abdi mah Buncir. Bari usapan beuteungna. Nya sawios atuh ari kitu mae. Badaya pikeun saeun naon ieu teh ujang teteh. Naleres bari ka mang. Sumuhun mang hoyong tepang di kamari abdi teh.
dumeh etak mendak wartos yen mamang teh paryogi tanah sarang bumi. Cuk si buncir bari mando dari anakan. Barang ada yang gitu Mang Dasma manitu serikna surak mana horeng nyaan Mang Dasma teh butuh ku tanah beliin. Ujang gitu membadengi calte semohon mah menawi percantan. Nah mah kita percaya ari pokona masalah ya barang nawe soal jual beli mah babari. Aya barang aya duit suka sama suka beres naon hesena. Cik Mang Dasma bari marah mai semohon semohon ka hartos. Nanging dahara resma Mang teh peryogi bener yang bener-bener pisan. Pugukil sanyana mai teh Bang tegis lila hayang pindah lantaran di dia tebatah. Bang na tebah da tebatah teh dumeh lain imah Mang ieu mah tapi imah pun lancuk. Lancuk sabaraina di lain lancuk tegas. Ari Mang pangboga anak boga pamajikan asa temerengah dihantam cicing di imah batur mah. Najan nyage kasebut dulur da rumah tangga mah kudu merengah kitu lain jang. Oh leres Mang leres pisan eta teh. Tayeuna Mang teh mikir-mikir hayang mancakal sorangan da geus boga duit mah meunang kukumpul ngan hayang dinu jauh ulah di dieu hayang timbreng lah. Ai di mana nu aya peseureun teh jang di Karang Hideung Mang lembur abdi malih mah anu pun biang eta teh. Cik si buncir tandes naker Karang Hideung. Kebeneran tuh aduh gugu manggi hayang di dinya resep lah rada hegar di dinya mah jang jeung tanahna subur deui loba jalan usaha parai sabaraha eta pangaosna jang. Cik Mang Dasma manigis geregetun jigana pangangos nama kumaha umumna wae Mang nya sabaraha hayangna tanahna hoyong 30.000 sabata bumina hoyong 300.000 tasakitu ka hoyong mah. Cik si buncil teh asa-asa sabaraha bata tanahna dukanya hilap deui tapi asana mah moal kirang 3 bata. Lah seueur lah maklum pun biang mah jami miskin eta ge diicar sote bakat kebutuhan artos mun biang teh liwit Mang bali dianggo modal lanong. Cik si buncir beuki wangi bae geus teu asa-asa teloba ka hariwang genep bata jadi ngeureun 480.000-an sumuhun Mang. Mang Dasma ngahuleung jiga nu rada seungah dibere harga sakitu mah. Jiga na bae duit nangan saeutik moal picukupeun. Tapi ku tanah kacida butuhna geus kaluman hayang geura pindah. Kieu we atuh jang. Isukan ku Mang rek ditempo barangna. Tanahna urang ukur naya sabaraha bata kabehna. Soal harga Mang teh can wani tuwur tawar ieu teh. Ayo ningal heula barangna utama nama bumina na kumaha kaayaanana. Kitu cik Mang Dasma mere putusan. Mangga kitu mamang. Wah. Ku abdi di antosan di rompo. Tos terang rompok abdi, Mang. Cik si buncir mani marah mai lantaran gede hate panjang harapan. Inya acan atuh. Pahan kenal ge. Rarakayeuna. Tah upami kitu, Mang. Ku abdi dipegat di sisi lembur. Ngan kena yakin waktosna bade jam sabaraha mah. Cik si buncir bisa naker ngomongna. Padahal maksudna mah hayang demit ulah aya nu nyahun saurang oge. Sabab lamun batur nyahun bisi bocor ka indungna anu akhirna ngajual tanah teh bakal gagal. Lah jang kira-kira pukul genep ti dia lah peke itung sabaraha jamun tadi jalan dah. Si buncir ngahulang sakedeung lila-lila pok manehna ngajawab paling elat pukul 10 jadi abdi bakal megat di sisi lembur teh memeh jam 10. Tah bener-bener gitu nya gitu we atuh lah. Nya geus kitu bang ngobrol kan lain-lain.
tapi di kamadinaan lantaran Mang Dasma bugahan capagawean, si buncir ge kudu buru-buru balik ka imahna disipoekeun di jalan. Sanggis ngasakeun basini, si buncir amitan beralmiang bari mawa hate nunggangan lantaran duit geus katenjo kalangkangna. Teu mikirkeun ngeunaan barang kolot mah nu kasawang ngan duit jeung duit bae nu jadi impian beurang peuting. Catur di jalana urang kocapkeun we geus nepi. Si buncit geus aya di imah malam geus kacai harita. Geus disalin ku pakean bersih. Masieum emok bari nyepah. Panuna meulung kaluar, nyisoneng nyang hunjar bari kekeron pok nanya. Ka mana wae usaha teh Kang? Tas di Cibaboko, Ning. Neangan butuh ku lampit. Tapi can hasil. Jeng lampitna camangus deui. Cik si buncir sanggeunahna wae ngomong atawa ngajawabna teh. Inya hese ari dagang teh mawa barangna mah atuh. Apaan neangan heula nu butuhna? Engke mun geus aya, kadinganturkeun. Cik si buncir deui. Nya kajeun ari kitu mah. Pokona mah sarini teh usaha. Hasil jeung teu mah kumaha milik Kang eta mah. Lantaran usaha matalah hasil ngapoe. Bener nyai. Usaha mah aya untung, aya rugi. Aya naas, aya mujur. Wayahna we sing salabar. Ula aral subaha. Ula alat nenedak kanu maha kawasa. Sabab manusia mah ngan diwenangkeun ikhtiar jeung boga kahayang. Ari nu nangtukeun mah tetep we pangeran nu maha kawasa. Ngajan urang ku pangeran disadiakeun milik. Ari teu disiar mah moal dibikeun ku pangeran teh. Cik Masieum milu ngomong ngaranemu hati anakna. Muhun mah kitu eta teh. Tah doakeun atuh sing hasil sing lancar jeung sing gede batina. Cik si buncir dari anakna. Teka rasa waktu terus maju, mangsa nambahan, repoek. Burang kaganti ku peting, jangkrik reang di sarada, gaang patembalan jeung baturna. Di imah geus nyeungeut damar, di luar poek meredong. Masieum taralila nyaring geus salat isya mah terus asup ka kamarna hordeng nu geus rawing ditutupkeun. Si buncir jeung soneng dari ukane paduluan ting harumeung kawas aya kawas nu teu aya picaritaeun. Padahal mah dina hate geus ngagolah masing-masing hayang geura nembrakeun isi hatena. Ngan ingis bisi kadengin ku Masieum. Awuh nanaon di imah, Neng. Cik si buncir tama jempe. Oh, biasa we kawasa sari. Ngan aya Pak RT ka dieu nita ngoret jalan cenah. Cik misoning. Ilaha cenah. Isuk kan, isuk-isuk mah di garawe. Nya heug atuh. Hitung-hitung megat pimilikeun. Ngan ari satadina mah rek liar di akang teh. Tapi ari dititah kitu mah cenah naon lah. Cik si buncir bangun hanjalu. Nah da moal ilang oleh jalan mah. Init mah init teh da cenah naon init berangge. Nya bener ah. Jep di jarempe di luar gandeng sora jangkrik sakapeung kadengi sora cicir di pipir imah. Tika jauhan kadengi sora anjing anu babaung.
yang dilah-dilah mah karena satu huruf. Bus ka kamar, nyadi kamar harita, ayak kesempatan ke ngobrol, ting harewos bari morongkol disimbut. Si Buncir ngabejakin hasil babadamian jeung Mang Dasma. Yen tanah tegis mimiti ditawarkan, serta gis ayaan butuhkan. Ya puguhwe nyisoneng tebungahan pisang. Hatena ngemplong bakatku ato. Ya moga-moga si ngancara tukang, sing hasil yang dimaksud. Tapi kumaha ngeunaan haraga. Ulama teuing ingatung arah lancar. Cik nyisoneng bangun teu sabar. Kumaha isukane temaning. Ngadengi heula panawaran ti pihak Mang Dasma. Bukana mah yeuh, ari dijualan mah ulah gagabah. Bisi kajeblos. Keun sian dipikiran heula kudu meuli. Da manehna keur butuh pisan. Nya sugane lancar atuh. Jeung parita jempe teu kadengen deui anu ting harewos. Peuting atuh beuki jempling. Kayan jeneng buru karang hidung asa kacida sumerekna. Sakali-kali yun kadengi sora kohkol di gardu ronda. Ditakol yujeng jam, mempukul 10 ditakol 10 kali. Hari si Buncir jengi soneng mating porongkol sare. Malah mengimpi jadi nubunghar. Ngimpi segala ayak, ngimpi gis jadi bandar. Kocapkan isupna, panampoi moncorong tita bewetan, cahayana bengras, miratnya angan buana, nipapag gurecetna suraman patembalan jembaturna, enuting arah celuk dinadahan, enuting kalapar ngicis jang-jang. Hayam bagorong kongkorong, samalah mau, waktu senawat gisa deh nantinya kapan. Rupina dicekapun bikin kadiwihla carita Sunda di Najidul Si Buncir, karangan kelisa bagian kalima. Insya Allah, carita Si Buncir bagian kegenep, enjing na waktu susami, pamgi urang sadaya tiasa ditepang daun kendi. Lumancen singkuling mang dinamara, ngaturkan nuhun kuraksana, wili jempaturai, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.